jangan ayeuna masih kene bermasalah jeung awewe. Yeu aing aya saran keur maranehna sadayana anu bermasalah wae jeung awewe. Keun da awewe mah bebas memilih sebelum jalur kuning melengkung, awewe mah bakalan ka ditu ka dieu. Ayeuna mah urang arek mere saran ka wawa sadayana bahwa eta anjing naon ieu. Halo Op. Ini gak ya info penting yuk. Dia harimsya dibawa ke head ku si Acim. Lu bener ke head? Serius anjing eta mah aslian dibawa sia. Anjing si Acim goblok. Bener ke head? Serius aing mah. Dia mah anjing dibawa nanti. Jadi kieu we nama Ok, aya nama kumpulkan pasukan teangan si Acim di mana lokasina engke ku aing diteang. Heuh gampang-gampang ge ku aing jeung barudak lah di teangan asal aya eta we lah keur kopi heuh. Heuh pokona mah aya lah jang udud-udud we mah gampang pokona mah enak kumpulkan barudak. Gaskeun aya mah. Bagong teh si Acim hianat ka aing. Deuleukeun si Acim ku aing. Halo ul, tayangan si Acim ayeuna ul, kurang tempur ayeuna. Halo Jay, naon ul? Datang ayeuna ke lapang dosar, si Acim geus kapanggi. Aing ngotawe ayeuna ul. Naon ok? Maksud sia naon eta anjing? Mebelah si Acim lin sia ok? Sia deui ul arek ngiluan ka si Acim sia ul. Kanyahoan anjing ayeuna mah pebaturan anu bener-bener jeung sebatas duit hungkul mah. Sia contohna ul sarua jeung sia di ok lah. Ayeuna mah kupaya lah ku sia Cim lah urus. Han hampura Cim. Geus kaporting ku aing saeutik. Hah. Karek udang sia. Emang orang sare. Tolol. Sia geus 30 jam ta tadi molor teh. Ari duit orang nu 1 juta mana? Duit naon, Mbak? Banyur ku aing ku ieu gerak.